Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Mangga urang lajengkeun ieu carios dongeng dina judul ngalalana atanapi si Bopeng ngalalana karya Diuyan bagian anu kalima. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Mangga urang teraskeun hanca anu katunda dina bagian opat. Wilujeng ngadangukeun. Sinini nyikikik seuri ngaran kaula kaung anten. Ieu nini nu boga gelar Dewi Salendang Mayit. Cek sakadomas bari tulak cangkeng. Alus mun anjeun apal ka kaula Durjana. Kurang ajar. Nini bau mayit. Sia teu hormat ka Adipati Panimbang nu kawentar sakti ku elmu kawedukan. Kaula sanajan nini bau mayit moal gimir ku si laing Adipati Edan. Amarah sakadomas geus teu kawadahan deui. Jurelat ngarajangkan ini kaung anten. Rasakeun jurus jongrang salaka aing nini peot. Hiu peureuk nu sagede kalapa nuju kana pipi si nini. Hiu plos nini kaung anten dongko bari ngepretkeun salendangna plak kocea. Sakadomas ngoceak bari undur. Karek dikaepret sia geus ngoceak sakadomas. Wantong loba catur nini bau hitu. Cek saka wut sakadomas muterkeun dampaleungeuna. Cahaya hideung nyewuk nujukan ini anten. Ajian jaring roh. Cek nini anten bari ngajawa. Seret salendang ditakiskeun kana cahaya hideung. Bular cekur. Taneuh eunder kalakai marurag daun-daun kai rontok. Akibat bantrok dua kasakten nuluhung. Sakadomas ngegerentes dina hate. Cilaka uing moal sanggup ngungkulan ini peot ieu. Kunaon sia saka ngalamun ipis gurih atau arek kabur. Kurang ajar, campelak kang aing nini peot. Hiat sakadomas nyurungkeun dua leungeunna dibarengan ku tanaga jero. Dua cahaya hideung nyuk nujukan ini kaung anten. Ajian salah kageni siapa takut. Sinini muterkeun salendangna dina dada. Cahaya hejo ngabulan awak sinini. Dua cahaya hideung nembang ka awak nini kaung anten. Hut. Dadak dumadak cahaya hideung malik deui nyawuk nuju ka sakadomas. Si Ata Adol ajian ngaing malik.
Sakadomas loncat ka luhur bari ngaleos sakilat kabur ninggalkeun anak buahna. Balawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana can dugi ka dieu dina carios ngalalana bagian anu kalima. Atur ulun kepala wargi diantos di bagian anu kagenep. Mangga wilujeng kantun permios.